Mangpirang tarekah di lakonan ku masyarakat Kota Bandung minangka pangajak pikeun ngareunkeun sumebarna wabah COVID-19 atau corona. Lianting lakonan prak-prakan nyemprot cairan disinfektan, masa oge masangkeun mangratus-ratus panduk pangajak sarta panggeuing ngajaga jarak sosial atau social distancing. Minangka wujud KHA turta mentingkeun ajen-inajen kamanusaan pikeun bangsa jeung nagara, sejumlahing warga masangkeun mangratus-ratus panduk panggeuing pikeun babarengan ngalawan corona. Eta sepanduk teh dipasang di sabudeureun imah warga turta sawatara jalan di Lalewok Bandung Tengah, Bandung Kaler, Bandung Kulon jeung Bandung Wetan. Eta prak-prakan masangkeun spanduk teh salaku ketak pangrojong kana ajen-inajen kebangsaan mangrupa ketak tuhu kana kawijakan pamarentah pikeun megatkeun mata rantai sumbarna wabah COVID-19. Lianti masangkeun spanduk eta warga teh nyemprotkeun disinfektan di saban kecamatan. Bahwa keputusan daripada pemerintah itu sudah tepat di dalam memerangi virus corona. Kedua, kami selaku warga masyarakat Jawa Barat mendukung atas apa yang menjadi keputusan pemerintah pusat. Salah satunya yang disampaikan oleh Presiden, di mana bahwa kami siap melakukan pemutusan mata rantai dengan cara mengisolasi diri. Selanjutnya kami menghimbau kepada warga masyarakat, jangan merasa panik, karena perasaan panik tidak akan menyelesaikan sebuah persoalan. Ketak nyumbebarkeun eta spanduk teh dipiharep masyarakat leuwih sadar diri turta tuhu kana panggero pamarentah pusat jeung daerah. Dianti kitu warga dipiharep teu kudu hariwang turta ngalakonan social distancing, isolasi diri pikeun megatkeun mata rantai sumebarna eta COVID-19. Yuana Kurniawan, Bandung TV.